Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang. Tos taruang teu acan. Gaduh beas teu. Gaduh artos teu. Gaduh caroge henteu. Pami teu gaduh beas, teu gaduh artos, teu gaduh caroge mah wajar. Tapi teu gaduh beas, teu gaduh artos, gaduh caroge eta mah kurang ajar. Jeung naon boga salaki ari beas teu boga mah. Sabab tugas salaki teh nyiapkeun beas, nyiapkeun duit jeung pamajikanana mun aya. Duda wae boga ieu beas.